Kang, tadi aya Pak RT ka dieu ngabejaan beas bagian teh cenah kabagina tilu. Nya, kunaon kitu? Nya, mun teu kira-kira mah nya menangna tilu. Teu kira-kira kumaha ari nyai? Syukur urang mah sakitu gen kabagi. Nya, teu kira-kira atuh. Mah nya menangna tilu siki, teu sakarung-karung acan. Kain tilu siki nyi, menangna mah anger sakarung 10 kilo. Ngan tilu kalieun. Oh, jadi nu 10 kilo teh dibagina tilu kalieun kitu. Henteu, 10 kilo teh sakali menangna tilu kalieun kitu. Bulan kahiji, bulan kadua, jeung bulan katilu. Oh, gitu. Ah, bener si RT mah mere nyaho teh. Lain RT na nu teu bener, jadinya na we teu ngarti.